Meni isuk-isuk teh lain masak mandi. Ieu mah ngadan kikieuan jojogetan atuh masak mandi. Make baju anu kikieuan. Naon atuh, Neng? Atuh teh berisik pagi-pagi teh meni bukannya masak. Berisik berisik nyaoker neangan duit. Atuh berisik, Bun. Semae atuh da pagi-pagi mah waktu hudang atuh lain hayo we sare rezeki dipatok hayam. Atuh Bun, nah atuh masak atuh ke. Belanja ke. Ari masak jeung Nyuci ke. Mandi ke ieu mah. Bangun tidur langsung ape. Gak mandi heula, nggak cuci muka heula. Eh, cuci muka mah geus nyekat huntu udah bau atuh. Kan cileuhna masih banyak. Mana cileuna? Mana? Di dalam. Sawah eueuh lamot teh atuh cileun mah ngeunah. Boga anak teh barang geureuh wae kanu jadi indung teh nyaho indung mah keur neangan duit. Eta tuh nempel tuh. Mana tuh lamot? Kan ieu gerak. Emang wae cileuhan? Eta kumaha we? Eta ieu, iya di dieu toh. Ah, meni kembae we ah meni da moal. Atuh geuleuh. Kembae.